Dibayar. Geus dibayar ge, jadi dicokot deui. Ayo, ayo. Coklat gelut we lah. Menang teh ku BPJS. Eh saya emang na ieu rumah sakit ku BPJS. Alhamdulillah ya Rayagung ayeuna mah. Halus lah. Sing loba nu areka kurbana. Loh. Pala nyusu euy. Pala heula. Teh wae kotra riweuh. Setelah pun dagang bala-bala mah ku aing disuruh heula teh beak lah. Ngan bingung rek nyuhun anu kos ieu mah kumaha teh mah. Gacan di paraban nu mah belah ditu dekat kumaha man karempes mah nu meulina ge. Aremungeun. Barale enak gua yakin nu marareang kieu mah ye. Ih, teka ah. Harideng taruna ieu jukut teh. Goblok lain ditangtung-tangtungkeun. Garaneng aduh komonganana ge imut kieu jukutna ge. Ieu jukut naon? Astor ieu mah. Loh reka. Paraban jukut ieu mah mawat sareubeuhan teu komo ieu naon. Jang ni masangu jukut ieu mah lain diparabkeun kana doma. Deuh reka. Keluaran gesna reka deuh. Jadi paraban sapi ge. Halo. Cager. Kumaha damang? Sesalaman bisa teh sudi-sudi teh salaman teh. Salam, salam, salam. Kadieu, kadieu, kadieu. Kadieu, cuk, kadieu. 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 Ih, sia. Cing, cing bager ieu si nurut ka bingungan teh teh. Tong nejek sia teh. Aing mah. Aduh. Berhubung naon kieu? Yang Berhubung miskin. Bukan ayo ke sumbangan ieu ayo dong. Lu, ulah mending berhubung miskin. Naon teh nu kieu? Duit corona ulah kos nu jelema teu gablek wae geus kembali. Tong meuli kos kitu. Kerupuk naon ieu? Kieu nya. Teuing eta mah esek hanyut sugan. Lain bentil anjing. Oh, bentil. Kerupuk bentil. Ayo urang pan lalaki kerupuk pentol. Eueuh angkot heuh. Anjing salah hayang ulin tadi nama kawan Wanayasa heuh. Nongkrong gitu cara batur. Heeh, nongkrong kos kieu geus doma. Rek ka mana tuh urang? Heuh, doma. Heuh, ayo tuh. Sugan boga duit, teu boga duit sugan BPJS itu mah. Heuh, aing teh. Jang Rayagung. Heuh, geus ayo ya. Yang mangkat ah. Ah, beak tuh mah lagi. Payu meureun. Ieu geus beak. Heuh. Beak. Oh, tuh. Tuh. Oh, gede jero. Berarti kudu ka jero. Jero. Ek meuli sabaraha hiji sih ya. Ah, aya opat aya. BPJS teh dibawa. Bawa. Heuh, geus make BPJS we teu boga duit mah. Wah, kira aku ayeuna ai ka rumah sakit bisa ngubering ku BPJS. Oh. Mah tuh bisa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana aya domba buruk? Aya domba buruk loba di dieu. Bogana eueuh bogana ieu. Lah, itu ngundang kurban oh. Bae hiji ieu teh dua teh teu ditalian. Gablegna ieu teh euy. Gablegna eueuh ieu. Ah, kurang tanya. Kurang mah yang ieu ye. Jang bawaeun. Urang mah neangan nu buntut kasir euy. Oh, goblok mah nya buntut kasiran doma. Bukan mun udah bikin orang udah murah lah. Mana tuh nya euy tukang doma teh? Mana tukang doma na ieu euy? Ah. Ah. Eh, kaget teh ke mana ieu teh? Urang bawa we cing mah ayo. Ayo ayo. Buru. Bawa bawa bawa. Wah, iya man. Bawa heula aing geus bawa. Sok nu ieu we nu ieu. Bodas alus bodas tah bodas. Heuh, nu bodas mah sok ngeunah amis bawa ieu bawa. Rek rek madog deui mah aing mah itu maling rek meuli. Wah, goblok mah ieu. Geus bawa bawa. Sok. Eh, nu bukan nu, nu bukan. Eh, nu bukan ah. Eh. Salah paham ya. Ah, hei. Meuli, meuli. Cek mana dok, domba sia aing ha? Meuli. Meuli kumaha sia tadi? Domba aing bunyengan kitu teh sukuna. Kaget pan meuli cangcut di beber-beber di beber-beber bisi aya nu ieu ieu urang mah Sing aya nu naon? Neangan domba burut tadi mah. Aya Domba domba Garut. burut. Aya domba Garut patah. Tuh di belah ditu tuh hiji tuh domba Garut. Burut, burut, domba Burut. Mata aing tungang temen teh neangan domba burut. Eueuh di aing mah eueuh domba nu burut. Aya domba Di aing mah domba kualitas datang wae. Ari sia mah keneangan domba burut rek yang naon? Yo, burut jaguar. Eh sia salah neanganana lain ka dieu. Ya sigana alus ya domba ya. Eh ketemu di kita kan di singreuneuh. Ya. Ya. Eh goblok. Yo dipake ekah menyekik si direuneuhan. Naon? Udah ya jadi merangsang merisi hitung tuh pada teu calana domana. Nyarangsang. Oh, nyarangsang jadi hayang gitu wae tah. Ya, Mana yang anu budugu? Ngajaran. Oh, urang mah ieu kajian ting neangan burut ya. Nu burut. Heeh. Aya eueuh. Eueuh nu burut mah. Tah tempo belah ditu belah ditu tempo belah ditu. Cuman aya da eueuh di dieu mah nu burut coba tempoan we lek bae ditu ah. Mang, ieu sabaraha ieu Mang, nu ieu sabaraha ieu hargana? Eta 2.050.000. Oh. Jadi harga mah variasi lah beda-beda gitu. Beda-beda. Anu ieu Eta beda eta mah. oh sabaraha? 2.050.000. Oh, anu ieu tadi teh. 2.050.000. Oh, beda. Tapi sarua kumaha beda. Beda sia ieu mah bodas, ieu mah coklat sia teh. Oh, bener anu ieu beda. Eta beda di. Heeh. Ieu 2.050.000. Ieu nu ieu ieu. Eta nu hideung. Heeh. Keun bae eta mah beda pisan eta mah 3,5 juta we keun bae eta mah. Halus tah. Iya, halus. Halus tah mah. Sabaraha nu ieu hargana? 3,5 juta keun bae eta mah. Halus tah mah. Ari nu ieu nu gunung. Eh! Ari sia teh mah babaturan sia. Aing teh nempoan hulu na cicing. Sugan teh doma. Kudu ditempo hulu na ari doma. Sia ka babatur. Ari sia di ngajedog di dinya nanaonan. Nempo hulu na sugan teh alus Nempo hulu na mah kieu we cukup kieu ketempo. Hayang deket kitu Sugan teh dewek mah. nyaruakeun jangkungna jeung manehna kita mah anu pas jeung maneh dibeli si ieu mah. Henteu, rek nempo huluna we ah, nempo huluna. Nah, ieu Hayang nempo huluna gede meh otakna alus. Ieu gitu. nempo burutna, ieu nempo Huluna. huluna. Mana nu geus sia teh. Deka. Hok ngempek pilih-pilih we heula lah. Mang ari tamang ieu sabaraha tamangna namun nu koneng kieu sameter. Hah? Sameter tamang ieu. Sameter teh 2.500. Tamang ieu. Heeh. Beli tamangna we lah. Urang mah meuli tamangna unggul lah. Ih, tong sia. No, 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 no. Geus. Eh. Anu rek meuli domba. Ngapain anjing hidup? Hidup, gap, hidup. Hidup, gap. Hidup. Eh, Sia teh ieu. Dagang domba, dagang domba kalah hari kitu kumaha teh. Iya. Tong di karungan aduh, tong di karungan. Tong di karungan aduh, tong di karungan. Aduh, tong di karungan. Aduh. Aduh. Dagang domba lain ieu teh. Heuh, aing dagang domba. Jeung tamang-tamangna. Heuh, jeung tamang-tamang. Heuh, geus ngobrol lah kade-kade. Ieu kieu ku sabab. Geus urang mah meuli tamang we. Sabab dewek teu boga duit di ayeuna ieu. Heeh. Meunang teh ku BPJS. Eh, saya emang na ieu rumah sakit ku BPJS heula teu meunang di dieu mah. Ada uang, ada barang di dieu mah. Ayeuna mayar nu gering meunang ku BPJS. Heeh. Sugan mayar domba ge ku BPJS. Ari sia, eh babaturan sia naon-naonan. Nah kitu kunaon? Ieu luan jadi itu Resep nempo domba teh. Eta mah da geus heubeul jiga anyarnya. Geus heubeul sih eta mah. Rek ieu. Heeh. Geus lah mang kieu. Rek nu mana, rek nu mana? Sabab dagang sabab dagang domba temen jeung tamang-tamang. Heeh. Tah eta ente meuli tamang 2.500. Heeh. Urang meuli tamang heula we. 2.500 mah. Mintong, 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 mintong. Tamang lah heula Ajen, engke ajen, domana isukan Ajen sugan keneh boga teu duit jadi. deui. Ajen keneh teu jadi. 1000 tamangna. Ya urang mah mana lah kumaha dinya ada duit buka di dinya. Oh dan nu di dinya nu panggedena nya geus di dinya 7.000. Urang nu 3.000 ah. Urang nu 3.000. Oh sabodo kumaha. Dewe teh utang 7.000 meureun. Ayo geus bawa tamangna heula isukan yang meuli domana. Yang meuli domana. Aduh, keur macet barayu teh ngajual-ngajual tamangna tuh. Atuh ieu mana-mana. No no no. Oh, oh yang nekat. Ayo, buru. Nuhun ya, nuhun. Nuhun. Mun geus boga duit insyaallah urang meuli domba. Meuli tamangna we heula. Meuli tamangna we heula. Alhamdulillah. Teu ngajual domba ge ngajual-ngajual tamangna atuh. Nah ning tengkarane. Tengkarane cicing-cicing. Kela. Ayo domba aing eueuh dua euy. Samana? Uluh, si tangkurak. Meuli tamang teh jeung geuning jeung domana. Hei, bebas ya, kemuan. Geus hayang hayang. Geus geus dibayar. Resip ka dieu. Ka dieu. Dibayar. Dibayar ge jadi kepot deui. Banyak ditutupan pan geus Bising kabur. Sia ah sia. Nih, kumaha urusan ieu? Utama ini kenyek sia jeung aing. No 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 no. Sing hati-hati kade tamang ini. Bawa padahal di tamang jeung domana dibayar sia. Bejakeun si kamu anjing geus. No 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 no. Aduh, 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 aduh. Musyawarahkeun sok coba kumaha alusna tuh. Sok sia. Ya. Ari sia di anu ye. Aduh, tong ditodong kitu mun arek. Aduh, ditodong kitu mah. Ngajaran heula Ieu mah ditodong heula. Nah, asup naon ari sia. Sok obrolkeun we ieu alusna kumaha rek nu mana meureun jadina. Kira heula aing ka jeneng keneh teu jadi ya. Mana teu jadi pan geus diberi duit. Ke heula, ke heula. Duit geus dibayar. Deui ngomong teh jijik rariweuh aing ah sia teh. Yuk, yuk, ke. Yuk, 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 yuk. Karoblok sama ah. Yo. Pan urang tahu dalam beli domba betul kan. Naon? Sugan teh. Sugan teh eta aing mah. Pan. Teu boga duit teh domba teh ieu ngomong maneh. Heeh. Sia nu tolol mah. Cek urang tepan maneh dagang domba teh jeung tamang. Heueuh, cek maneh nya. Heeh. Urang meuli tamang napan nya? Urang teh boga duit. Ah meuli tamang we tadi cek urang teh. Pan sameter sabaraha duit cek urang teh kitu tah. Cek maneh teh pan anjing teh. Tong bari kikituan atuh. Panjang. Sia mah ngomong panjang lebar itu teu ngarti-ngarti sia mah. Kumaha? Pan sameter tadi nu hiji 7.000. Heeh. Alus liang wadukna ya. Ih, liang waduk geus kana liang waduk dieu. Tapi bujur. Kaget. Pantesan pantesan sia teh bek gedog di imah darangsak man ku sia wae mah. Heeh. Tah si eta meuli anu 7.000 sameter. Heeh, heeh ya. Sia mah tamangna. Heuh, ngan kunaon sia dibanyut domana. Heuh, pan meuli tarik juga sok jeung karungna. Nya singgi deung. Sia nanaonan jeung kituan wae. Ih, sia mah ih. Kaget. Oh, sok kumaha alusna musyawarahkeun. Kumaha alusna, kumaha alusna sia teh ngiluan ngobrol sia. Doma ieu ye. Oh, kumaha? Meuli lauk jeung taina. Meuli tamangnya naon nu kabusur di bawah kurang. Oh, oh, teu bisa dilaan deui. Heeh, benar. Ngan tong kitu atuh meureunnan aing rugi. Udah geus tah aing moal rugi lah meuli tah. Ayeuna mah kitu we lah. Urang meuli tamangna moal dong mah moal nyabak. Urang mah moal nyabak doma meuli tamang. Heeh, ngarti. Salah di aing ge emang na ge heueuh hanjakal teu. Geus urang mah salah nya. Heuh dengekeun heula. Goblok pada dipancing isukan ieu teh meureun. Cek rek kunci tamang. Pan saya meuli na ge tamang. Amun meuli tamang, tamangna napel kana domba berarti jeung domana. Eh sia teh hidang. Meuli lauk ke jeung wadukna. Oh, emang na ge salah aing heueuh. Jadi kumaha ayeuna? Oh, geus keun bae lah enam lah. Anjing teh ele aing kuduaan mah. Gelut-gelut wae capek gelut eta. Tidak pangabejaan ku babaturan siangan gigituan wae. Buru lah. Lamun domba aduh kadena domba tara buduk. Teh ieu mah. Jamin. Udah halus. Aduh aing rugi jebrok. Asli domba burutnya. Heeh, tah mah domba burut lah. Domba burut. Ieu domba. Ieu Garut mah nu tanukannya Garut ucilian. Goblok aing ieu mah. Mana tamang dah we? Tamang dah mana? Iya. Tamang. Ieu aing mah. Aduh. Aing rugi gede ieu mah ya. Aduh tamang aing domana milu keneh aduh anjing teh. Geus bener berarti ah. Tong sok budak deui sia. Tepung tuh. Oh, aing mah teu nyelak doma tuh. Nyelak doma meuli tamangnya aslinya. Meuli tamang. Enam enam lah, enam enam lah. Ayo ah. Enam lah. Aduh. Ya Allah. Kamu rek dagang doma doma pisahkeun di tamang-tamang urang mah meuli tamang. Oh, ngan pada doma teh di tamangan mah merenang kalabur ari sia. Oh, goblok cangcang ku sia make naon we make elap kan. Eta meuli apa doma batu eta urang meuli tamang. Eh, doma batu teh tepan. Aduh, urang meuli tamang. Oh, heuh. Pesakan naon lah? Enam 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 enam. Ari sia nanaonan? Panganaker di. Bari suka jeung kandangna yang ngilu tuh. Aduh, aduh. Mingke heula jadi siga ka aing kayak gitu mah. Kumaha ieu? Aduh, ih si anjing. Eta sukuna angkat ya. Angkat Ah, geus, geus, geus. Ah, sia mah. Ayo, ayo. Yang ngabarangakeun hungkul teh nya ngarugikeun aing sia mah. Nuhun meuli tamang ya. Tamang, anjor lah. Sing gerapa laeh we sia lah. Nah, Bodoh teuing mah sia ah. Aing rugi gede anjing teh lah. Hanya teh dilaan heula tap domana teh ku aing cenah tamangna. Jeung pohona teh pan loba di gudang ge tamang kunaon di asongan nu aya domaan ku aing. Aduh ya Allah, ya Rob. Astagfirullah.